Allahumma salli wa sallim wa barik. Judul ngaos dina ieu wengi, sesulit apapun ujian dina ieu kahirupan, punten akan euceul sadaya urang tong mopohokeun tilu hal. Wangsulan deui judul ngaos dina ieu wengi, sesulit apapun ujian dina ieu kahirupan, punten akan euceul sadaya urang tong mopohokeun kana tilu perkara. Lanjut aja. Tilu perkara kita tahu. Kami kencangnya. Setiap jalmi anu hirup di alam dunia tantos tidak akan lepas dari yang namanya ujian, tidak akan lepas dari yang namanya cobaan, khususnya kami urang sadaya. Namun alangkah baiknya bikin urang sadaya selaku umat Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah baiknya, alangkah halusnya ketika urang sadaya selama hidup di alam dunia diuji ku Allah, dicoba ku Allah, tapi urang sadaya tidak pernah melepaskan yang tiga hal tersebut. Satu, naon ce? Atau saja? Oh, saja manusia. Jelaskan. Kartos. Lamun tos kartu berarti entosan ngaji. Tos kartos kan? Poin anu kaji ketika suatu saat urang diuji ku Allah dina ieu kahirupan. Di antaranya contoh ucurakan sadaya diuji ku Allah ku serba kakurangan, artos kurang, beas kurang, salaki dipecat tamalna, budak kerumujana pergi jajan, nunaki nabi. Ada cik. Poin yang pertama, tidak boleh melupakan hal yang tersebut, yaitu infak sedekah. Betul cik. Sausana waskecer akan sadaya diuji ku Allah umat rupa-rupa serba kekurangan, tapi kita semua tidak boleh melupakan yang namanya infak sedekah. Kartos. Bahkan seorang Imam Ghazali pang hade-hadena jalma, pang alus-alusna manusia, ketika hidupna diuji ku Allah ku serba kekurangan, kurang ekonomi, kurang artos, kurang beas, tapi itu jalma masih mampu untuk mengeluarkan infak dan sedekah di jalan Allah azza wa jalla. Eta hebat. Namun jalma anu beunghar, loba duitna hartana loba, selalu berinfak sedekah, eta teu kalebet aneh. Da loba duit da jelema beung. Tapi lamun jalma anu nuju koreh-koreh cok koreh-koreh, tapi masih mampu untuk berbagi, itu luar biasa. Asal karaci. Kerja suatu saat diuji ku Allah, beas munggaduh saleter, artos munggaduh 10.000, lajeng aya panitia masjid badengayakeun acara mi'ling kelahiran Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceuk euceul ieu duit 10.000 beas liter lamun diimpakeun kumaha dahar anak jeung salaki. Geus teu? Sieun teu? Lebaran teu? Punten waler. Lebaran teu lamun duit eta 10.000 ku euceul diimpakeun 5.000 ka masjid lebaran teu? Sok sanaos urang saat eta nuju teu gaduh bisa. Nuju di bawah, nuju di hadap usaha. Tapi urang masih kene mampu untuk berinfak dan sedekah.
Akan zaman takwa punten ketika menuju masa usahana urang sodako, ketika surut usahana tetap sodako. Itu alangkah baik. Bahkan punten sodako yang paling utama, yang paling abdal, yang pertama adalah sodako kalau jantan indung jeung bapa. Dalam arti kedua orang tua yang paling utama. Hadir. Memin ka batur, memin ka tetangga, memin ka dulur, sodako heula kanu janten ibu sareng bapa. Bayangkeun kuragan jeung ece sadaya, sabaraha taun ece digendong kuno janten ibu, sabaraha taun akan dituntun kuno janten bapa, sabaraha taun diurus penuh dengan pengorbanan perjuangan seorang kedua orang tua tanpa ada batasnya. Beak sabaraha juta, beak sabaraha miliar. Maka alangkah baik ketika kurang sadaya gaduh rizqon min haitsu la yahtasib, gaduh rezeki anu teu disangka, maka yang pertama adalah nu kedah ukuran disumpingan itu kedua orang tua. Itu imam kadang-kadang dibalik di mana kurang keur seger artos jauh ti kolot. Tapi ketika kurang keur teu boga duit sapeser pun deukeut jeung minum bapak teh. Me gampang minjem. Beres? Ya terlepas aja. Sok bayangkeun ku ieu ku akan sadaya. Lamun teu aya kumaha niatan infak sedekah bagi almarhumah ibu anda tercinta, ayah anda tercinta. Rugi tercinta. Akan disebut sedekah jariah, jadi amal jariah. Jantan buat anu kaiji sesulit apapun ujian tidak ingin kehidupan punten kurang tongkeren dina sedekah. Insyaallah. Dipunharkeun ku Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Baru ketika orang tua nambah apa ya? Mangga balik kana acara muludan gitu kan. Balik kana acara Isra Mi'raj. Balik ka jalmi anu fakir miskin gitu. Yang penting orang tua dulu yang paling pertama kurang disedekahkan. Insyaallah berkah rezeki. Ngan bade hiji murang kali hiji anak pokok kana kewajiban kalau jadi indung bapa ada berkah rezekina dicabut ku Allah. Berkah rezekinya dicabut ku Allah. Sebab terus nantepkan kehidupan orang tua. Masyaallah tabarakallah. Lamun urang ngemut-ngemut karena zaman kakumpul orang tua luar biasa, kadeuna kanyana luar biasa. Dari pertama mengandung 9 bulan, hari kecil pasti ngaraoskeun nya. Abi moal ngaraoskeun bapak teh sebab can pernah reuneuh. Beres henteu? Seorang ibu, seorang perempuan pasti bakal ngaraosan ngaraosan hamil. 8 bulan kabaya. Bobo keterawat nang harapon kami mapa alon anu kapumpul mapa 3 katok channel gitu kan. Dan begitu hamil 8 bulan 3 hayat 3 channel baik apa ada apa sok cobian kuakan cobian ke seorang lagi jangan kalapan salapan siki gantung dina burun bade kumaha kan berat iji jantan tong hilap sodako jariyah satu. Lajan buat anu kedua sesurut apapun ujian tidak ieu kehidupan pun terjadi kita harus senantiasa tersenyum tong jamedut dan yakin dalam rumah tangga suatu usaha bakal diuji ku Allah buka sedih, diuji ku Allah buka bingung.
tah alangkah baikna kasedih eta kabingung eta jangan sampai diperlihatkan kepada orang lain. Cukup diri ece diri anak jeung Allah. Bahkan Imam Ghazali panghade-hadena jalma anu bisa nyumbutkeun kasusah dirina pribadina. Ari urang mah dibalik ceuk lamun keur susah remen ulin teh. Hares. Da beda sohibna mah jalmi pengaremen. Punten jalmi teu sami di mana kurang pilih lepat curhat itu bahaya. Keur eta jalma teh nyewa ka urang katami urang curhat dalam keadaan keur susah kena langsa urang diobrolkeun ka eta jalmi di dieu kudu kita kasorean je. Dibaca-baca. Makanya hati-hati je. Alangkah baikna permasalahan ece, kasedih ece, kabingung ece, gem-gem. Terus sampai jalmi maka. Lamun urang keur mah jaya kenging kebahagiaan mun mirip teh ibarat kadulur, katatangga. Eta kali abdi ganu milik gede buat 2 juta atos sok bagi. Itu tong jembli. Jemaah keur susah keur bae ribut ka batur. Keur meunang milik jembli. Jadi nyumputkeun ka susah ka papada jalmi. Sia tu bidambakeun bade biasa dia melakukan biasa murah senyum biasa awas bagi senyum itu ibadah senyum teh ibadah imaja motorot kade kamu lamun aja kerentan dalam rumah tangga jeung suami nuju cekcok nuju pasea nuju silih berduaan begitu sumping tamu kade. Jangan memperlihatkan bahwa rumah tangga kecil di saat kita berpasean. Harus saling baudan kadece. Biasa, iya mah. Datang tamu kurang amok kesalahan jadi amok kabatur. Bibir nyunjung. Datang tamu tekan mundur deh dengan wajah kurang dan begitu hasil. Alangkah baiknya jangan sampai memperlihatkan bahwa saat eta di hadapan tamu kurang tergaduh masalah jeung salaki. Begitu tamu balik mana berbaik itu. Gitu kan? Wah, berpasya, wah, anu. Maka kuncinya kece. Aswami kata ajarkeun nu jadi pamajikan, nu jadi murang kali bahasa Arab. So, rumah tangga jadi bahasa Arab begitu kurang fasih teh kok tuh banyak terpasih yang karena keur ngobrol bahasa Arab pada urang keur bahasa itu wah si antum kirdun itu kan keur bahasa wah antum majnun gitu wah si aswad gitu kan ya cepat itu pakai bahasa Arab pada keur bahasa biar polisi sumputkeun pokona di mana urang keur nuju gaduh masa kebanyakan punten kealaman ku abdi punten ceuk begitu namu ka hiji bumi ternyata eta jalmi teh ke dalam keadaan posisi amok pamajikana amok ka salakina amok ka pamajikana begitu abdi sumpit bang premo menerima teh Allah bapak terpas saya terjadi padahal rezeki terjadi menurut lepas sehat karena kita kuncinya di mana aja berbuger jeung salaki di mana ya kamu cep biasa lah we mama bikin kopi kan teh pasti ada bang tamu beres tamu balik gelas alun deui gitu kabayang ya Allah nauzubi kakek alun wah bahaya Dodar
Jadi biarpun menuju ke Ghana, gelisah kalau menatap wajah dikedepankan dengan senyuman yang baik. Sebab senyum itu adalah ibadah. Dua. Jantan nu kaiji naon cenah? Sodako. Anu kedua? Anu kedua? Senyum membawa kebahagiaan, jangan senyum membawa luka. Beda senyum nyenak bahagia, jeung senyum nyenak luka. Beda senyum lagi. Benten. Lajeng nu katilu, sesulit apapun ujian dina ieu kahirupan punten je tanamkan dina ieu qalbu, tanamkan dina ieu hati selalu husnuzon ke Allah, selalu bersangka baik ke Allah Azza wa Jalla, jangan sampai seuzon ke Allah. Ya Allah, abdi teh rajin salat, tahajud pun rajin, duha pun rajin, zikir pun rajin, sholawat pun rajin, sedekah pun rajin, tapi nah yang abdi kieu wae. Tetap urang kedah husnu baik sareng biarpun ujian semakin berat, ujian semakin seueur